مرحبا مرحبا يا
مرحبا مرحبا يا خير داعي بمعانيك الأنام مرحبا مرحبا قد بدت عينينا مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين مرحبا مرحبا عبدك المسكين يا نجوم مرحبا مرحبا فضلك الجام الغفير مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين مرحبا مرحبا أغثني وأجرني يا مجير من السعير يا غياثي يا ملاذي في مهمات الأمور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ليس سداميك أصلا قط يا جد الحسين فعليك الله صلى دائما طول دهوري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا ولي الحسنات يا ربيع درجاتي كفر عني الذنوب واغفر عني سيئاتي صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا أنت غافر الخطايا وذنوب الموبقات أنت ستار المساوي ومطيل العثرات صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا عليم سري وأخفى يا الله مستجيب دعوتي يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله وامحو عنا سيئاتي يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله بجميع الصالحات يا الله ربي فاغفر
آل محمد يا الله اللهم صل وسلم وبارك عليه. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja'alana Allah wa iyyakum mimman yastajibu syafa'atuhu wa yarju rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bi hurmati hadzal nabiyil karim wa alihi wa ashabihi salikin ala manhajil qaim. Ij'alna min khiyari ummatihi wasturna bi dhaili hurmatihi wa syurna ghadan fi zumratihi wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratihi wa ahyina mutamassikina min sunnatihi wa ta'atihi wa amitna ala hubbihi wa jama'atihi. Allahumma adkhilna ma'ahu jannata fa innahu awwalu man yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha warhamna yawma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuna. Allahumma rizqna ziyaratahu fi kulli sanah wa la taj'alna minal ghafilina anka wa la anhu qudrusina. Allahumma la taj'al fi majlisina hadha ahadan illa ghasata bima taubati dhunubah wa satarta birida'il maghfirati uyubah. Allahumma innahu kana ma'ana fi sanati madiyah ikhwanun man'ahum min qada'in al-usul ila mutliha fala tahrimhum min thawabi hadhihi sa'ati wa fadliha. Allahumma arhamna idha surna min ashabil qubur wa fiqna li amrin salihin yabqa sanahu ala midduhun. Allahumma ij'alna li alaika dhakirin wa li ni'maika syakirin wa li liqa'ika min adh-dhakirin wa ahyina bi ta'atika mashghulin. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا والآخرة سالمين من هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نزع بعدها أبدا. اللهم اشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحق علينا ولمن أجرى هذا الخير في هذه الساعة جميع المؤمنين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات قاضي الحاجات وغفر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Puji sidareng syukur kasanggekeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana alhamdulillahi rabbil alamin. Urang parantos dipudrotkeun sareng dirotkeun ku Allah Subhanahu wa taala sehingga urang sadayana teh sakempe deui di petempatan dina haflah mubarakah sejami eling di pedageunana junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng seja haul Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Mudah-mudahan urang sadayana ping kabarokahan di ngarantena amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat miwa salam mugia ditutupun ka junjungan urang sadayana bukdosana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka keluargana sahabatna tabi'in tabi'atna. Mudah-mudahan dugi ka urang sadayana sehingga urang sadayana kaangkeun umatna king syafaat umatna jaga di yaumil kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Simkuring atas nami panitia ieu teh tos haul ka sabaraha kali nya di kali 15 luka 16 kali ieu teh. Alhamdulillah monghapunten tina panampiana kirang utami margi ieu teh acarana tadina malah rek alitan we dilebet panggung lagi ek alit dilebet di dinya. Moal aya acara muncit sapi, moal aya acara saum. Numawi tadi egenan hadroh bergabok ember gayung dan botol khas Santriah Sindang Sari eta. Tapi lumayan di tingah-tingah teh rada aya dengenge
dengekeun anak oge sanaos hanya bermodal ember gayung sareng botol abdi ge tos tika pengker eta teh urang ngayakeun marawis sareng hadroh di pasantren pun biang ngawaga ulah kekituan ayah di Cibunying ge tarat henteu nyontona teh ka ayah di Cibunying eta teh ayah di Cibunying ge henteu cenah ge ulah teuing lah kumargi diwagel ku pun biang nya tusuk ayeuna mah ulah teuing ku alat anu resmi aya nama ku saya we ku botol ku ember sareng gayung alhamdulillah rada jiga salit numawi hapunten aya kumargi nuju masa pandemi keneh ngayakeun acara agengan mabilih aya pamali bilih aya matakna numawi acarana alitan hapunten aya bilih subuhna kirang kanusuk masihan sapi ogenan Kang sore teh anu mah ulah teuing micit sapi nyungkeun artosna we 5 juta ek meser daging di pasar gitu mung artos dia emut-emut surpun bojo teh ye da cenah gen tos bariasa unggal tahun pasti bakal rada seger mah atuh sapi mah kedah akhirna eta usul teh dicoret Kang hoyong sapi bae sing goreng Kang eta teh tadi tabuh salapan setengah salapan daging teh tos seep Kang sagede kitu teh janten enjing mah kedah nu agung insyaallah atanapi umabi nu teu agung kedah 2 sapina insya Allah mumpung anu gaduhna nu masihanana aya di palih dieu amin insyaallah janten hapuntenna kana panampian anu kirang utami saya biasa nama ngonggo ben hadroh nagenan di luar Jawa di luar kabupaten di Litung ulem ayeuna mah da acara ge lilitikan moal rame-rame terus hatur nuhun ka sadaya pihak anu parantos ngarojong kana acara dinaungi ieu aya nu masihan sapi aya nu masihan 1 juta 2 juta 1,5 juta aya nu 200 300 benten-benten sehingga ku pangrojong ti sadayana acara dinaungi ieu tiasa berlangsung mudah-mudahan kasayang untuk parantos dipidamel ku sadayana dibales ku Allah Subhanahu wa taala ku balesan anu manglipat-lipat ganda di dunia sareng akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin kasetru ajukna tutung sarungna tutung badana teu naon ditaros teh diantawisna ngadawamkeun li khamsatun utfi biha haral wabail hatimah al mustafa wal murtada wa ibnahuma wal fatimah tah mulang di dieu sok ku euceul jeung ku akang aya beusi cekel adekeun kana teh listrik insyaallah bakal modal da urang mah can nepi kana makom istiqomah makana aya keterangan al istiqomatu khairun min alfi karomah istiqomah dina hiji amal itu leuwih sae tinimbang 1000 karomah ayeuna urang nyeurkeun maos sholawat ka Kangjeng Nabi ulah bosen da Kangjeng Rasul teh boseneun cinta ka urang bahkan sareng Kangjeng Rasul kuring rindu ka dulur kami ka sahabat narosa ya Rasulullah nyaeta adalah umat kami nu can pernah ningali jeung kami can pernah ningali ka kami teu hirup jeung kulun kami tapi anjeunna cinta tah mudah-mudahan urang sadayana sing kagolongkeun anu dipikarindo ku Allah dipikarindu ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hebat da Kangjeng Nabi sanajan can pendak jeung urang teu ningali kantos ningali wajah suci Kangjeng Rasul tapi Kangjeng Rasul uningaeun sah umat anu bakal dijantenkeun umat mantena makana ibu bapak sadayana ayat nadomanananya agan aon ti Singaparna mugi Kangjeng
Rasulullah kersanya bat abdi sadaya di payunan Gusti Allah sing janton usul sadaya. Kang jero sumpah uningan sa umat nak nu bakal dijantankeun umat mantena tak perlu nak orang mahabbah ka para habaib, perlu nak orang mika cinta ka dhurriyyah Rasul supaya orang bisa gerbongkeun isukan jeung rombongan anu dibika ridho ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insya Allah. Jadi lamun orang mahabbah cinta ka Nabi ka dhurriyyah Kangjeng Rasul kudu dipika cinta ku orang insya Allah. Simkuring kamari ngabayangkeun saalit Pak, jutaan jalmi ngajemput imam besar Habibana Al-Habib Rizik Syihab, bayangkeun eta caca-cacak turunan kesekian puluh ti Kangjeng Rasul, umat berjuta-juta menyambut anjeunna tahadus binikmah. Simkuring langsung sumping ke Petamburan kumargi ditelepa langsung ku pangarsa Sayyidul Walid Al-Habib Ali bin Abdurrahman Segaf. Begitu sumping ke Petamburan, simkuring dikawaku putra buah ti Tebet ti Sayyid Ali ti Habib Ali dugikeun ka teh salaman jeung Habib Rizik terus uwi caca-cacak sasalaman jeung cucu Rasul urang kungah komo lamun di yaumul kiamah urang pedak jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Tamakana ibu basadayana semakin urang mika cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sok hirupkeun sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pepeurieun Kangjeng Rasul ku si popcorn mah dihinakeun, yuk urang mah hirupkeun ayeuna pengajian di mana-mana, sholawatan di mana-mana, terus pahabaan hirupkeun deui. Insyaallah mun urang bisa memasyarakatkan sholawat, mensolawatan masyarakat lembur urang bakal barokah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tah ek teu hebat kumaha Kangjeng Rasul, makana kapan dina Al-Barzanji diabadikeunnya eta teh keur nerangkeun tarehna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinggal di Kangjeng Rasul. Ketika Kanjeng Rasul bari lahir, hadara ummahu lailata maulidihi Asyat wa Maryamu fi niswatin minal hadiratil qudsiyah sallallahu alaihi. Ketika Kanjeng Rasul bari lahir, hadir Siti Asyah jeung Siti Maryam. Siti Asyah, Siti Maryam dua wanita suci ahli surga can pernah disentuh ku pamagat Siti Maryam ibunda Nabi Isa alaihissalam. Siti Asyah adalah bojona Fir'aun, sanajan jadi pamajikan Fir'aun can dikukumaha sebab ku Allah dijaga langsung. Mun Fir'aun hayang eta tong disebut eta nama jarak 10 meter geus leuleus manten Fir'aun teh kaborosotan kelepok we leuleus saking naon saking dijaga ku Allah. Jeung deui wajah Siti Asyah teh wajahna teh meuni geulis pisan ibu, geulis ka cida pisan. Nepikeun ka kumaha saking gelis-gelisna Fir'aun teu kuateun ningali pamenteun Siti Asyah. Aya teu urang dieu, urang Sindang Sari mun aya istri pamengget langsung pakalpak eueuh. Tah dijaga ku Allah, tah Siti Maryam jeung Siti Asyah ngahadiran sanajan tos pupus ti kahayangan lungsuh di atas izin Allah aksian kana dilahirkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Rasul lahir nagari sesar. Waktu sarita can aya dokter spesialis kandungan tapi mulina Rasul dugikeun ka diistimewakeun ku Allah lahirna di sesar. Subhanallah mantak nado manage babar taya kokotoran orok tos kenging ipedan soja dan kenging. Tah itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebat Kangjeng Nabi deui dina tulang iga kasar Nabi Ilyas tos ka kuping wa sumi'a fi sulbihin Nabi sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala wa labbah. Terus aku kuping dikir jeung maca talbiyah kantenan ketika jumeneng wa qalbuh lam yanam manah nama teu liren-liren teras dikir eling ka Gusti Allah. Urang mah tibalik awakna di pangajian, awakna di madrasah, awakna di pasantren, awakna di masjid, ari hatena mah kusabab gelisah zaman ayeuna usaha mararacet nepikeun ka ulang-ulang neangan naon neangan dunia. Ingat karena hatena teh ingat kana naon ingat kana duit ingat sagala rupa tah eta urang mah tibalik awakna di tempat ibadah tapi hadana ka mana-mana. Tah Kangjeng Rasul mah diistimewakeun ku Allah ku sabab Kangjeng Rasul mah jadi contoh. Ayeuna mah lobana ka panjabat teh mere contoh tapi teu jadi
contoh. Tah mudah-mudahan orang minimal sing jadi contoh bikin keluarga orang. Lalu orang geus dipika contoh, insyaallah loba jalma anu resepeun, loba jalma anu ngadoakeun, loba jalma anu nepikeun ka bisa jadi dulur pikeun babaturan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tah jadi hadirin rahimakumullah, ketika orang ayeuna di tengah-tengah masyarakat pandemi masih keneh, fitnah di mana-mana, dugikeun ka intimidasi terhadap para ulama, para habaib masih keneh berjalan, urang lamun teu loba ngadoa ka Allah, muntang ka Allah Subhanahu wa taala bisi tiba ka diri urang, makana ieu urang nyeureurkeun istighosah, nyeureurkeun sholawat, nyeureurkeun ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, sabab lamun urang teu muntang ka Gusti Allah, urang rek kumaha hirup di dunia, sabab lamun cek logika ayeuna urang kapan hararese ibu. Ayeuna mah alhamdulillah di Ciamis teu pati karasa, di Simkuring saalit we ngadongeng. Simkuring kan lagi di Pati mah di Cilacapnya. Di samping ngadongeng Simkuring nyukur doana. 8 bulan kapengker di daerah Cimurutu, Desa Cimurutu, Kecamatan Patimuan, 78 orang murtad pindah agama tina Islam kana Kristen. Kusabab dibere program peternakan, dibere program pertanian, terus diberi duit para rindah agama. Tahanus widima kalau berislam deui diterus surutnya kusabab didinya daerahna miskin iman, miskin harta. Makana aya keterangan kadal faqru ayyakuna kufran, ketika kefakiran baik fakir ilmu, fakir iman, fakir harta deket-deket karena kekufuran. Di tengah-tengah masa pandemi kamari, tatangga desa Simkuring ayat 2, bahkan tatangga desa Simkuring ayat 1 naon nu bunuh diri, nu 2 mate tulus mau teh dan kapanggih manten ku keluarga nu 1 mah tulus. Eta teh naon ternyata pas ditelusuri kusabab manehna di tengah-tengah himpitan ekonomi dipikir sulit mencari lapangan kerja, akhirna di jalan cek manehna iwati maut marukareun maut teh berenang langsung ke surganya. Tah jadi hadirin rahimakumullah, pengalaman Simkuring di Patimuan nepikeun ka 78 orang tak ada sini mah harita pokok para kiai di Ciamis di sahadatana di Pasar Mamang di Cijeungjing dimasalkeun. Bahkan nu lucuna deui, lucunya pika sabeleun nu sok khutbah Jumat asup ka Kristen. Dugikeun ka kumaha? Dugikeun ka anjeunna nyebutkeunana yang apal we cenah. Jadi genep bulan dibina api-api aya misionaris urang Tabak Sari Cilacap sumping ka desa Ciburutu ipakta di kaina soeh desa dicek ka Patimuan sumping ka ditu genep bulan dibina tos carakeun dicana ka Purwokerto di Baturaden di hotelan enjingna di baptis. Jadi patokan cek aya nama nu disebutkeun masuk Kristen teh lamun pindah KTP tina Islam kana Kristen. Ari asup ka gereja maca hulu kuya mah teu naon cenah. Tah jadi hadirin rahimakumullah, ketika orang melihat daerah Islam anu diserang ku misionaris, acan ayeuna aliran-aliran anu bertentangan jeung akidah Ahlussunnah wal Jamaah, lamun urang teu ngalobakeun ngadoa ka Allah, lamun urang teu loba ngaji ka para guru-guru urang, bisi urang teu bisa ngajaga kulawarga urang. Orang ayeuna alhamdulillah masih kena deket jeung pasantren. Coba bayangkeun 30 tahun ka hareup rek kumaha ya alam dunia, betul. Fakta nama ayeuna we mun baheula mah nonton video porno kudu ka bioskop, ayeuna mah cukup tina HP. Cukup ayeuna mah ngadownload 100.000 jalma korban pemerkosaan ku sabab teu bisa ngajaga dirina ningali video porno tina HP. Naudzubillah min. Geus teu saimbang ieu alam dunia teh. Coba lamun kurang ditinggali malam minggu, apakah loba keneh kecelakaan cai mata anu saking sieun ku adabna Allah? Apakah loba keneh cipopodot anu jinah naudzubillah min nu dikumpulkeun tah anu jinah di Pangandaran, di Ancol, di hotel-hotel beureut teu sabuah TG eta malam minggu. Tapi coba lamun dikumpulkeun cimata anu saking sieun ku adabna Allah sabaraha kecelakaan. Mata geus teu saimbang ayeuna teh lamun urang teu ngalobakeun ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Makana mun urang ayeuna hayang selamat dunia akhirat, ieu urang sing loba nyaketkeun diri ka Allah
ku bimbingan para murabi urang supaya orang selamat di dunia para nepi ka akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, simkuring ketika di Patimuan ningali kitu kok sedih kan itu. Sampai umat Islam lebihkeun ka cuek ketika tetanggana asup Kristen. Di urang mah borong-boroning ayeuna asup Kristen nya aya nu ngaharamkeun kana tahlil jeung marhaba abah mun teu dibaroronya. Itu mah cuek we. Kunaon? Ku sabab pandanganna menyebutkan kieu agama itu sama. Sabab kumaha agama itu sama ceu manehna mah kabeh aku dieu lah. Bakal mulai tinggali bapak ka Patimuan kuburan Islam jeung Kristen teh ngahriji. Patok reksa ditanya teh Mas kenapa disatuin kapan teungeungan ngahijikeun kuburan Islam jeung Kristen teh jeung non muslim teh keun wae cenah Pak Haji Muhammad Parasya ieu cenah. Heuh da geus marahe mah Parasya. Bahkan aneh-aneh wae itu mah Ibu Bapak sadayana keur ngadongeng ieu mah mudah-mudahan cikuring si bisa isi koma mun aya anu maot teh ditangkukeun si mayit teh. Henteu dierong dikiblatkeun dierong yang baru keluar henteu. Ditanya teh kunaon mana keterangan jeung hadisna jeung kitabna. Seetik mana ngajawab baheula kelahir tina rahim indung ka aya nangkub mantak maot tage kudu ditangkubkeun cenah siga kuwuk nangkub mayit teh. Tah ketika simkuring ngalih kitu kenapa ada apa? Ternyata peran ulama peran kiai lamun teu aya keberanian moal teu ilmuna. Betul. Di Patimuan bukan berarti tidak ada ulama, tidak ada kiai, tidak ada ustad, aya ngan eueuh kawani. Dalam arti menegakkan hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tah kunaon ayeuna Indonesia bisa nepikeun ka Islam nyebar di mana-mana ku sabab baheula para wali aya jihad. Laras Kangjeng Rasul jihad nepi ka Islam alhamdulillah nepi ka kawali. Tah urang oge lamun hayang negakkeun hukum agama Allah kudu aya perjuangan anu sungguh-sungguh. Insyaallah hukum Allah bakal nerap minimal ka diri urang jeung keluarga urang. Ketika hukum tidak ada ketegasan, ketika hukum tidak ada keberanian, moal nepi ka teurak-teurak acan. Tah jadi ibu barsadayana di samping orang mahabbah cinta ka Rasul kunyeulkeun ngadoa sok perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kurang tegakkeun dengan sungguh-sungguh minimal kurang sing make hukum Allah teh lenjang batur heula tapi jang sadiriun jeung kulawarga. Insyaallah ketika orang bisa ngamalkeun diri orang tina ketegasan orang pikeun diri sorangan ngamakeun ilmu insyaallah ibu sadayana bener orang teh kenuturkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah jadi ibu sadayana orang sadayana ayeuna dina suasana masih kena Rabiul Awal walaupun tos nincak silih mulut tapi teu aya awalna urang masih kena mahabbah mika cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ibu, para bapak sadayana, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeunna kapan ngadeukeun kullu ummati yadkhulul jannah. Sakabeh umat kami bakal lebat ke surga illa man aba kecuali golongan jalma anu nolak. Sahabat nalar saat ya Rasul golongan jalma anu nolak teh Kangjeng Rasul ngawalar man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Jalma nu taat ka kami bakal lebat ka surga, jalma anu nolak ka kami nu teu ngadeng babatuh kami sampai sareng nyata eta jalma teh alim nolak alim lebateun ka surgana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu bapak rahimakumullah, ketika orang ngaku mahabbah cinta ka Rasul otomatis orang kudu ngikuti para ulama. Ketika orang ngaku cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam otomatis kudu ngahirupkeun sunnah-sunnah Rasul, kudu ngahirupkeun pengajian-pengajian di mana-mana termasuk orang kudu negakeun li ilahi kalimatillah. Ayeuna urang teu karasa lamun urang ayeuna pasantren lamun enak anak orang anak-anak orang tidak asup ke pasantren tidak asup ke diniyah rek saha nu jadi penerus perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah iyalah maka simkuring ningali pasantren semakin seueur santina urang doakeun pamugi pasantren sing abadi ila yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Da geuning zaman ayeuna mah ketika aya anu tegas negakeun agama Allah loba jalma anu keheuleun tapi insyaallah lamun lurus tegak negakeun agama Allah loba jalma anu resetun bahkan langsung Allah nu mere pitulungna insyaallah. Nah jadi ayeuna mah urang ulah gampang diadu domba. Ketika umat Islam gampang diadu domba otomatis kekuatan Islam teh bakal lemah Pak.
umat Islam dijajah ku Belanda baheula masakan kuat ku Jepang sarua tah ayeuna mah keur ngajajah teh melalui ekonomi. Makana mun bisa urang sing bisa belanja ka toko-toko muslim, mun bisa mah urang teh cinta karena produk-produk muslim. Urang mun ayeuna ka Alfamart ka Indomart ibu bapak sadayana ketika aya bahasa mau disumbangkan sekian ratus rupiah itu teh asup nanti ke pasantren, asup nanti ke madosa, tapi ke pihak-pihak maramehna. Nah, urang teh ayeuna yuk bayangkeun ayeuna mah Alfamart Indomart di mana-mana, bahkan ayeuna mah perusahaan-perusahaan minyak model Shell mulai asup obah di mana-mana. Engke mah dua tak teh bakal leungit Pak. Beak kabeh dibiarkeun ku perusahaan asing, otomatis lemahna ekonomi Islam, lemahna kekuatan Islam dihancurkan mulai tina ekonomi. Sedangkan ngabangun agama salah satunya dengan faktor ekonomi. Ngabangun pesantren perlu ekonomi, pakai duit ya. Ngabangun masjid pakai duit, ngabangun madrasah pakai duit, termasuk ayakeun acara PHBOG pakai duit. Tak ayeuna umat Islam diselamatkan tina naon? Tina ekonomi. Ekonomi dijajah, otomatis kehidupan umat Islam bakal terhimpit. Pekerja asing diasupkan ke Cina ke Indonesia, semakin banyak pengangguran di mana-mana. Tah geus kitu mah gampang dikoyo-koyo. Contoh di lembur simpul di Patiman, kunaon umat Islam gampang nepikeun ka ayeuna Islam, isu Kristen, naon ku sabab ekonomi sulit, iman kurang, sehingga mereka gampang ngagadekeun prinsip, ngagadekeun akidah. Naudzubillahi min dalik. Bahkan lucu mata ayat 12 di tengah pangkar tatangga simburing beda kampung, ayat 3 umur tak di deketan ku simburing teh simburing mah lamun teh aya jarwa keluar muliling kanggo bumi mawa sositem mawa tuangan muliling we bari mawa tijanu daroli jeung sapinatun aja beli sholawatan ku kulingan aya salah satuna 3 urang nu murtad. Ditanya teh, Mas mau nggak masuk Islam sekarang gitu? Mau Pak Haji, tapi nanti setelah panen cenah. Ayeuna ke Karatandur berarti dola kene Pak. Bisnya datang kan itu ke Fatimah. Dan simburing mah boga tatangga teh pendeta. Bukan baru sampai pendeta Pak. Tapi alhamdulillah mereka cenah pernah parasia. Anak mainan ternyata pernah masantren. Cenah mah pernah masantren di Lirboyo. Da bisa ngaji. Kabaran simburing teh buka santri. Aya santri teh puguhan kalakakara kalau SD, adena teh dipanjangkeun hamzahna teh. Allahu Akbar tadi gitu tuh gentah. Dan ngomong eta mah ka santri jitu bijakeun cenah kajian, aing ngarukan santri sing benar cenah. Dan dipanjangkeun mah jadi hamzah istighfar. Eta ngomong pendeta Pak. Kunaon maena pernah masantren. Kunaon bisa masuk Kristen, musabab marehna dileutik sangsara asup ka sakola nepi ka kuliah dibiayakeun ku paspor. Tah jadi nu diserang teh ekonomi Islam. Makanya sok pasantren sing boga wadah ekonomi, masyarakat sing kuat ekonomina, lamun kurang kuat ekonomi, aya materi rek umroh bolak-balik oge gampang betul. Rek ngabangun nan urang bisa. Makanya ieu urang hijikeun kekuatan, ulah kerap beda partai, beda ormas nepikeun ke orang tengah hariji, iwati kekuatan Islam urang hijikeun. Tah ayeuna nu bisa ngajikeun teh adalah Al Habib Rizik Syihab. Mudah-mudahan we anjeunna dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Dipanjangkeun yuswana, dijaga sakeluruh perjuangan anak. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak sadayana tah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika anjeunna kantos dagang tapi kan contoh urang. Sebab kumaha kekuatan ekonomi Islam bisa ngabangun sakeluruh syiar. Kekuatan ekonomi Islam bisa ngabangun seluruh perjuangan agama Allah Subhanahu wa taala. Kapanan Islam sumping ke Indonesia kan itu kan duriyah para habaib kanjeng Rasul nu dagang ke Aceh heula sehingga Islam nyebar ke Indonesia. Makana ieu sadayana ieu urang ayeuna mah sing bisa mencintai produk-produk Islam. Urang ayeuna teu balanja aqua we. Produk Prancis insyaallah bangkrut. Tuh belanja produk-produk asing insya Allah bangkrut. Sok cintai produk sorangan. Makanya ibu bapak rahimakumullah kunaon Cina kuat Cina mah kabeh produk negeri sorangan. Timiti motor, mobil, kulkas kabeh produk sorangan sehingga kuat ekonomina. Ari urang mah kabeh kuatan Cina nepi ka tasbih-tasbih aya made in Cina. Gamis we nu sok dipake ku ajengan made in
Cina, kabeh buatan Cina. Tah urang ayeuna mah geus ulah waka jauh-jauh hayang nyeun pesawat terbang, hayang nyeun mobil ulah jauh-jauh ayeuna mah kieu lah mun balanja usahakeun ka toko-toko muslim. Urang boga tetangga, boga toko, sok belanjaan mah kadinya. Ketika geus disot anjeunna otomatis aya zakat balik teh ka umat teta. Insyaallah Pak, lamun di Singapura mah baheula aya BCA teu di tabungan ku masyarakat teh, tapi di zaman bisa bangkrutna di Singapura mah eueuh bank Cina eueuh. Kabeh toko-toko rata-rata muslim. Tah lamun urang nepi ka bisa kitu, insyaallah urang bakal aya power kekuatan teu sieun di embargo sabab kekuatan ekonomi geus dipegang ku umat Islam. Betul. Sedangkan lamun urang ningali setiap luhureun nu karunia Allah ieu di tanahna loba penduduk muslimna, Allah sok nitipkeun SDA sumber daya alam tingali ku urang. Di Saudi loba muslim, Allah nitipkeun loba minyak. Irak sami loba minyak, Syria loba minyak, terus dari Afghanistan loba minyak, Timur Tengah intina mah loba minyak, India loba hidupna jeung budana saeutik minyakna, terus Thailand saeutik minyakna, Singapura saeutik muslimna eueuh minyak, Brunei, Darussalam kota leutik sakacamatan paling sakacamatan Kawali loba minyakna, Cirikning eta teh Allah ngawariskeun pikeun jalma-jalma anu saleh. Annal arda yarithuha ibadiyah shalihun. Jadi intina ibu rahimakumullah, ketika penduduk kampung minimal keluarga saleh tong hariwang jalma saleh mah geus dijamin rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Disimpuling sakitu wae pentingnya inti nama yu urang singa hariji hirupkeun sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lombakeun ngadoa, perkuat iman, perkuat ilmu, perkuat amal, perkuat ukhuwah Islamiyah, perkuat ekonomi Islam, insyaallah hirup bakal tenang. Betul. Da urang moal bisa tenang ibadah lamun teu boga tazawud bekal. Tah dunya teh jadikeun pikeun bekal bawan balik ka Gusti Allah. Urang boga usaha jadikeun usaha eta jang bekal ibadah ka Gusti Allah. Boga mobil bisa nganterkeun urang supaya bisa ngaji ka ditu ka dieu. Urang boga sawah jadikeun eta sawah teh supaya jang jadi tazawud pikeun bekal ibadah ka Gusti Allah. Urang boga perusahaan loba jadikeun eta perusahaan teh sing jadi tazawud bekal pikeun bisa umroh bolak-balik, bisa hajian remen, bisa sedekah ka mana-mana. Tah setiap harta nu dititipkeun ku urang hasil tina urang kerjasama masalah ekonomi ngabantu sesama umat Islam, insyaallah eta bakal jadi pimaslahateun pikeun perjuangan agama Allah ka payuna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga urang sasarengan urang marhaba, urang tutup ku hamasabah, mudah-mudahan Allah nurunkeun maghfirah ka urang sadayana. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah asyraqal badru alaina fakhatafat minhul buduru mithla husnik ma ra'aina wajha sururi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Hadirin rahimakumullah, orang
istighfar sasarangan disumun karena Allah sada jamaah sepados mastakana ditunggukeun sadayana mangga tawis urang totoru rendah diri DP di hadapan Allah turun persocana tenangkeun manahna emutanana diistirahatkeun. Hadirin jamaah anu dimuliakeun ku Allah, mangga urang bayangkeun dosa-dosa orang satahun kapangker. Bayangkeun deui puterkeun memori orang dosa orang 2 tahun kapangker. Bayangkeun deui dosa orang 3 tahun kapangker. Bayangkeun deui dosa orang 4 tahun kapangker di mana orang megawe dosa ke Allah. Bayangkeun deui dosa orang dikawit orang balik nepi ka detik saat ayeuna aya nu uninga kana sadaya dosa-dosa orang sadayana ewa diri orang nyalira sareng Allah anu maha uninga. Di dunia dulur bisa dibohongan, di dunia bapak bisa dibohongan, di dunia indung bisa dibohongan, di dunia pemimpin bisa dibohongan, di dunia rakyat bisa dibohongan, di dunia guru jeung murid bisa dibohongan, tapi Allah Maha bisa kurang dibohongan muslimin. Sok lenyepan akang pilih salama ieu akang rumah tangga jeung bojo ketika akang di luar bumi akang pernah migawe dosa maksiat ka Allah anu mana eta dosa teh nepi ka saat ayeuna bojo akang teu ingat Allah mah ningalikeun. Sok ibu lenyepan bisi salama ieu ibu pernah migawe dosa ka Allah anu mana eta dosa teh nepi ka detik saat ayeuna caroge ibu teu ingat Allah maha uninga. Ya Allah hamdan sare dosa abdi, ya Allah hamdan sare dosa ibu rama abdi, ya Allah hamdan sare sepuh-sepuh abdi sadayana, ya Allah hampura dosana, ya Allah. Sok ibu bapak sadayana hadirkeun dina panon batin masing-masing tingali rarai rama urang, tingali rarai indung urang, kanyah bapak kanu jadi budak moal aya tungtungna moal oleh moal aya batasanana. Aya bapana anu jadi tukang macu, aya bapana anu buburuh di batur dagang berangkat isuk balik sore demi ngebelaan anakna supaya mondok di pesantren, supaya anakna bisa sekolah, demi anakna supaya bisa kuliah. Kajian teuing bapana mah dihina anu penting anakna mah mulia, kajian teuing bapana sangsara anu penting anakna mah bagja, kajian teuing bapana mah teu meunang pendidikan, penting budak mah jadi jamaah anu pinter. Tingali rarai bapak urang rama urang mau yakin esok baru akan pemugi sifat yang iswana rama urang udah pupus pemugi ku Allah dirahmat. Sok hadirkeun dina panon batin masing-masing ayeuna rarai ibu urang masing-masing tingali kanya indung karo jadi budak timimiti urang dikandung ku indung 8 bulan tilu leutik urang dipikanya. Ketika orang itu damang indung satia nungguan orang siang sedang wengi, tapi di akhir zaman ayeuna loba budak nepikeun ka embung urusan indungna sorangan lebat di rumah sakit berani nguruskeun ngabean gentu. Ya Allah abi hirup di akhir zaman ieu teu acan tiasa ngamuahkeun kana jantan ibu rama abdi Gusti mitil pahala ibadah di pesantren ti awal ka akhir tamplokeun ka ibu rama abdi masing-masing. Ya Allah aranjeunna pamugi Gusti dibangsakeun di dunia para tepi ke akhirat. Ya Allah hamdan sare dosa abdi tina dosa anu dihaja sareng tina dosa anu teu dihaja, tina dosa anu karaos sareng tina dosa anu teu karaos, tina dosa anu kauninga sareng tina dosa anu teu kauninga, tina dosa anu kahaja sareng tina dosa anu teu kahaja. Gusti lautan hampura. Ya Allah pasien abi sadaya pupus ka ayeuna husnul khotimah. Ya Allah mautan abi sadaya kain husnul khotimah, hambangkeun sakaratul maut abdi. Ya Allah selamatkeun abi sadaya tina neraka. Ya Allah ringankeun hisaban amal abdi sadayana. Ya Allah Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najjina minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Ibu bapak rahimakumullah sing emut urang teh calon-calon mayit Allah ngadawukeun dina Al-Qur'an kullu nafsin dha'iqatul maut,
kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap anu bernapas pasti bakal maut. Malam ayeuna urang bebarengan ngaos, bebarengan maca sholawat, sanu apal uih ti dieu aya salah satu jamaah anu cabut nyawana ku Allah Subhanahu wa taala. Sing inget suatu saat urang bakal terbujur ka kujur mayit. Dulur baraya tetangga datang ka imah urang masing-masing. Ngadoakeun urang maca surah Yasin. Terus gitu urang dimandian ku batur, beres dimandian urang dibungkus make boe, make kain kafan. Beres make kain kafan orang disolatan, beres disolatan orang dibawa pakai pasaran diantarkan ke tempat peristirahatan orang terakhir, diturunkan salit-salit jenazah orang muslimin, ditulis di leluhun kuburan orang nami orang masing-masing. Orang bayangkan dikubur teh sorangan, batur, baraya, keluarga, iwati numaturan teh, iwati amal ibadah orang. Salat orang, namatak maturan, puasa, zakat, sedekah orang, namatak maturan teh. Jalan kubur teh poek, namatak nyaangan maca Al-Quran. Sedangkan mata orang loba kena ningali HP, loba kena ningali TV, ningali maksiat daripada ningali Al-Quran. Ya bibir loba kena dipake ngabohong jeung ngomongkeun batur daripada dipake zikir ka Allah. Ya cepi loba kena dipake ngupikeun ngintip pangaosan. Ya Allah, ampun dosa abdi, tidak dosa anu dihaja, sama tidak dosa anu teu dihaja, tidak dosa anu karaos Gusti lautan hampura. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Sedaya kami ngejamaah hadir baik urusan pribadi, urusan usaha, urusan utang piutang. Mugi kabingungna enggak dileungkeun ku Allah Subhanahu wa taala dikantos kabingah. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Abdi tawasul. Barokahna pangaosan. Barokahna sholawatan. Mugi Gusti ngajabah. Karena sedaya doa abdi khususna sok doa masing-masing surkan ke Allah. Allahumma ya Rabbi bil Mustafa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hatur nuhun kasadayana hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun laksa ketika bingahan kapangersa anu parantos pasihan tausiah rohanina, mudah-mudahan orang sadaya dipasihan kemanfaatan kebarokahan tiasa ngarealisasikan karena kehidupan sadidinten. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah tikawit dugi ka akhir parantos rengse, mudah-mudahan dina acara ieu urang sadayana cing diijabah tina hasil maksudna sinareng sagala rupina dosa-dosa orang sadayana anu pantos anu parantos dilakukan ke orang sadayana, mudah-mudahan dihapus dosa-dosa. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu anu kasuhun ngahapunten rebu nuhun sumkuring atas nami panitia penjaga waktu pengatur acara. Bilih aya sasauran anu teu enak kana manah, bilih aya sasauran dina tingkahku anu teu enak kana sadayana, mudah-mudahan orang sadayana tiasa dikengingkeun ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istirahat heula 20 menit ke bilih aya anu bade ngiringan tawasul sanareun doa sareng selawatan. Ngaha ngabewara ka sadayana anu ka icalan kunci motor di antos di tongkar panggung.